Nu di pikiran teh hiji bae, hayang deket jeung Allah. Emang urang jauh deket, ngan urang rarasaan jauh. Allah nama deket, wa nahnu aqrabu ilaihi bin hablil warid. Allah mah maha uninga, memeh urang diayakeun ge geus nyahoeun. Allah maha ningali, memeh urang aya geus katingali, ngan perasaan urang kahijab antara urang jeung antara Allah ku nafsu nu ditumpakan ku setan. Didinya lah ku urang diomean terus, diomean, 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 step by step, tahap demi tahap, makin bagus makin hari, makin bagus makin hari, makin bagus. Teu butuh ka jelema, sebab jelema mah teu bisa ngamangpaatkeun, teu bisa ngamadaratkeun. Janu ngamangpaatkeun, nu ngamadaratkeun mah Allah. Jelema mah paling ngalem jeung nyacat. Geus aing teu hayang jeung manusa. Adapun manusa ngadeukeutan nyana kumaha ka bae. Mangga dunia gitu kene, dunia teh bahrun amikon gharikona sung katsir, dunia mah fana. Wahayang aing ngahiji neangan anu rusak mending kanu nyieun dunia. Adapun dunia titirilikan kos cucurut datang atuh sabana nyana. Aing moal jeung nafsu, sebab nafsu mah cilaka. Inna nafsa la ammaratum bisu, yaitu ku nafsu aing pepegatan jeung nafsu sabisa-bisa aing. Nafsu ge seseleh kitu kene. Setan datang ka betaheun karuru setan di dirina lantaran tirok di paraban. Setan teh di awak urang malalintuh sebab babarengan berjamaah jeung urang. Nah, makin bagus, makin bagus, makin bagus, aya makom-makom. Di makom tobat sehingga karasa tobat teh, di makom tawakal sehingga karasa tawakal teh, terus di makom ridho karasa ridho teh, naik terus plek bae, seakan-akan naon nu kadeuleu teh Allah bae. Sakumaha kamari maneh dibere mata, sumuhun. Nu saha eta mata? Nu Allah. Nu ngicepkeun Allah. Nu dideuleu ku maneh naon? Makhluk Allah. Ai makhluk Allah nu dideuleu ku maneh robah jeung cicing nang nang Allah. Berarti kicep maneh kicep Allah, nu dideuleu makhluk teh aya Allahan. Geus engke boga rasa ja aing neuleu Allah bae. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وكذلك تفضيل الأذكار وكذلك lan hale lan iku kaya mengkono-mengkono tafdilu ayatul Quran, tafdilul azkar utawi ngunggulaken pirang-pirang zikir, bihadzal makna kalawan ikilah iki mana. Tafdil ba'di salati lan ngunggulaken setengah maca salawat ala nabi ngatasé Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala ba'di niyat setengah, bihasabi ma tadullu alaih kalawan ngitung-ngitung barang kang nuduhakeun ya salat ing atase ma min ta'zimir rasul, nyatane saking ngagungkeun ing Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tamjidi tegese ngagungkeun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq lan iku tetep kalawan Allah utawi taufiq utawi pangrupaya. Segala rupa geh diatur nama ku Allah. Hayang-hayangan ge salat tahajud, ai ku Allah teu dihudangkeun maka rek bae. Okos menang urang bae lempang tea, padahal mah menang Allah. Diukos nang urang bae, padahal mah menang Allah. dahar kos menang urang bae padahal mah menang Allah. Tapi urang dek langsung kadinya teh boro-boro batur urang ge nentang. Nu mantak nentang lantaran urang mah makomna makom syariat. Geus lamun urang makom syariat haju urang berbicara hakikat atuh moal kaharti. Paling ge unggut-unggutan we we ya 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 ya. Benar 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 benar. Terus we beuki tungkul beuki tungkul. Rep. Lamun lain dina makom nama tetep bae hese bae. Urang kakarak datang ke makom syariat atuh ngomong teh syariat bae teu meunang make hakikat. Ilmu syariat adalah ilmu fikih jurusan syariat ngaranna ibadah. Lamun urang naik deui urang boga ilmu tarekat jurusan tasawuf geus kadituna ubudiyah. Lamun tadi sasaranana adalah zohir, jangan bener zohir we, bener syarat, bener rukun. Lamun kuari sasaranana adalah kolbu hate. Beda atuh zohir jeung batin. Tadi mah ngurusan teh sing hade sia ngala wuduna, beungeut boga batasan, leungeun boga batasan. Ketika beungeut henteu kakumbah cek urang nu nyaho teu sah sia wuduna. Berbicara syariat. Ketika wudu leungeunna sikut henteu kakumbah nyana nu geus nyaho ge boga kayakinan wudu aing teu sah. Cak batur nu nyaho sarua teu sah sia wudu sia. Salat kudu katutupan aurat, begitu salat horeng samping tukang bolong teu make calana ngagayot. Nyana nyahueun bahwa eta ngagayot nyana nage atuh boga perasaan teu sah salat aing. Kitu keneh cak nu syariat. Dirapihan kurang syariat teh make kitab dimimiti parukunan Takrib, Riyad, Fathul Muin naik, Fathul Wahab, Ikna, terus ke Majmu Syarif. Letik Majmu Syarif datang ke kitab Raudhah puhuna kali itu Al-Um. Wah, ngaba bener zahir antara sah jeung teu sah, haram halal, makruh sunah, mubah, batil, fasid. Etalah nyaritakeun sakitu bae puluhan jilid kitab ge sah teu sah kitu, afdol teu afdol, haram wajib sunah, eta bae syariat. Etalah nu dititah. Teu puas ibadah teh naik deui ka pengurusan batin da dititah ku Kangjeng. Mun hayang ngeunaheun mah ibadah teh di jero hate teh kudu dipiceun masih wallah. Hiji bae di jero hate Allah. Bisa atuh alhamdulillah mun haju bisa sorangan no komo. Wabillahi taufik. Allah nu mere taufik. Mungkin mungkin baik. Lamun teu bisa geus dimetodekeun aya cara jang bersihan batin ngaranna ahli sufi ilmu na thariqah jurusan tasawuf. Mulai Diciri kurang raga urang batinna roh tea digambar lantaran aya lelembutan-lelembutan anu nempel di dinya nafsu di lelembutan mentak nafsu bisa dingaranan awak, bisa dingaranan ruh, bisa dingaranan nafsu, bisa dingaranan nafsu teh nafsu nafsu zatiyah nafsu hiya hiya eta lah ngaranna lelembutan geus ku urang melalui guru dibayangkeun digambar awak urang nu kudu dipiceunan tina latifatul qalbi nafsul lawamah nafsul ammaratu bisu piceun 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 hadirkeun nafsul kamilah nafsul radiyah nafsul mardiyah nafsul kamilah. Lamun geus nafsul ammaratu bisu'i nafsul lawamah dieuweuhkeun ku urang ditendenan nafsu nafsu nu bagus dina lelembutan-lelembutan nu geus katangtuan tadi maka engke bakalna lain deui. Nyaho engke ka jelema nu ria, nyaho ka jelema nu ujub, nyaho ka jelema nu hubud dunya, nyaho ka jelema nu hubur riasah. Tina kiceupna bakal ketebak, tina lempang bakal ketebak, tina diuk bakal ketebak, segala rupa ngan nyana teu meunang tubak-tebak. Cukup bae dirina nu nyaho lantaran dirina geus lepas tina masiwallah, nyana nangis jeung Allah bae. Lamun nyieun pondok deka Allah bae teu maksud hayang masyhur, teu maksud hayang dunya, teu maksud hayang motor, hayang mobil, lempeng we Allah. Ngeunaheun bakal salat ngeunaheun, zikir ngeunaheun, ibadah ngeunaheun. Kumaha ngeunaheunana? Kangenahanana teh lantaran diri nangan ka Allah doang. Engke di mana-mana aya jelema nu datang ka nyana nu sugih nu sugih teu sieun dipenta lantaran nyana teh hayangeun kana dunyana. Nu sugih aman bebarengan jeung nyana mah. Pejabat lantaran atuh nyana teu hayang kana jabatan moal aya anu ngageser babarengan jeung nyana mah aman pejabat ge. Kabeh jelema ngarasa aman lantaran naon nu aya di leungeun manusia nyana teu hayangeun aman bae kabeh. Lamun boga kahayang engke jelema nu sugih mung aing mah mung jeung kiai eta kunaon gitu kakara ge wau aju dipenta bae aing mah teu aman di jalana. Pejabat kitu keneh moal aing moal jeung kiai eta kunaon teu aman aju minta tulung mah proposal melulu teu aman dan lain sebagainya. Jawara teu aman kabeh teu aman sebab dimanfaatkeun moal ngeunaheun. Tapi lamun ka Allah bae adapun nyanana ndek nyumbang ndek mere pejabat ndek ngangsongkeun jasa jawara jadi kalang dada atuh mangga bae. Ngan nyanana mah geus ka Allah bae pokona mah. Nu dipikiran teh hiji bae hayang deket jeung Allah. Emang urang jauh deket ngan urang rarasaan jauh. Allah nama deket wa nahnu aqrabu ilaihi bin hablil warid. Allah mah maha uninga memeh urang diayakeun geus nyahoeun. Allah maha ningali memeh urang aya geus katingali ngan perasaan urang kahijab antara urang jeung antara Allah ku nafsu nu ditumpakan ku setan. Didingalah kurang diomean terus diomean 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 step by step, tahap demi tahap, makin bagus makin hari, makin bagus makin hari, makin bagus. Teu butuh ka jelema sebab jelema mah teu bisa ngamangpaatkeun, teu bisa ngamadaratkeun, janu ngamangpaatkeun nu ngamadaratkeun mah Allah. Jelema mah paling ngalem jeung nyacat geus aing teu hayang jeung manusa. Adapun manusa ngadeukeutan nyana Kumaha kaka bae. Mangga dunia gitu gini, dunia teh bahrun amikun gharikona sung katsir, dunia mafana. Wahayang aing ngahiji neangan anu rusak mending kanu nyieun dunia. Adapun dunia titirilikan kos cucurut datang anu sabana nyana. Aing moal jeung nafsu sebab nafsu macilaka inna nafsa la ammaratun bisu, yaitu ku nafsu aing pepegatan jeung nafsu sabisa-bisa aing. Nafsu ge seseleh kitu keneh setan datang ka tahun karuru setan di dirina lantaran tirok di paraban. Setan teh di awak urang malalintuh sebab babarengan berjamaah jeung urang. Nah, makin bagus, makin bagus, makin bagus aya makom-makom di makom tobat sehingga karasa tobat teh, di makom tawakal sehingga karasa tawakal teh, terus di makom ridho karasa ridho teh, naik terus plek bae seakan-akan naon nu kadeuleu teh Allah bae. Sakumaha kamari maneh dibere mata sumuhun, nu saha eta mata? Nu Allah. Nu ngicepkeun Allah. Nu dideuleu ku maneh naon? Makhluk Allah. Ai makhluk Allah nu dideuleu ku maneh robah jeung cicing nang nang Allah. Berarti kicep maneh kicep Allah, nu dideuleu makhluk teh aya Allahan. Geus engke boga rasa ja aing neuleu Allah bae. Kabeh nu kadenge ge suara-suara ti Allah teteh, suara naon bae ge mun ti digerakkeun ku Allah mah moal aya soraan. Urang boga sora, sora urang Allah. Kadang-kadang sora urang dicabut ku Gusti Allah, boro-boro sorana urang nage dieuweuhkeun ku Gusti nu Allah. Geus suara nu aya di batur ge nu Allah, nu ngagerakeun Allah, ceulina nu Allah, dibere ngadenge ku Allah, sora nu kadengena disorakeun ku Allah. Ji jauhna naon wae Allah, jauhna naon? Nu kadeuleu Allah, nu kadenge Allah, nu karasa Allah, jauhna naon di dunia teh ngan Allah bae wungkul. Euweuhna naon? Euweuhna naon? Jadi mun nyana disebutkeun aya si Mbak teh mana? Euweuh, Allah. Naik, naik, naik. Oh. Ieu urang diuk nang Allah di dieu nu mantak didiukeun teh cek hakikat mah ku Allah ka dieu sia diuk sia di dinya tungkul sia. Heeh sia. Atuh nang Allah KBG. Mantak ku aing didatangkeun ka dieu ku aing sia dek disalametkeun. Tuh. Ini sia ke puncak ka ditu bawa tuh simba. Ulah kena kanyahoan kudu di imah, sumputkeun ku sia. Ayo bawa nyewa sia bungalow di ditu murah, jeung sia mah duit loba ieu. Ayo gerak. Geus datang ka ditu bukaan habek. Nang saha eta? Dang Allah. Kunaon dek dicilakakeun, dek dikanarakakeun ku Allah. Cokot eta duit. Korupsi sia maling teh bahasa teh keren we korupsi padahal mah maling teh. Dicokot, cokot, cokot, dibawa ka ibadah, dibelikeun, dibangunkeun, didaharkeun. Kunaon eta dek dicilakakeun we ku Allah. Kok bisa kitu atuh kumaha aing we aing pangeran. Sok tuh tanya sia ka aing. Jini kumaha deui atuh kabeh ge nu aya teh nang Allah bae teh kabeh teh. Wah, beuki luhur tauhid urang, beuki luhur tauhid urang. Kadituna urang teh bisa paham. Ja urang na teh terus mikiran teh Allah bae. Tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq. Urang napakuran khalqi makhluk bae ditapakuran teh. Ditapakuran teh dipikir ku urang, ditujukeun kana kamaha kawasaan Allah, kamaha agungan Allah, maha sagala-gala Allah. Engkena urang bakal menghormati sesama makhluk. Sebab aya Allahan di dinya. Ketika aya reungit nempel ke awak urang, sia reungit ciptaan Allah, aing ge ciptaan Allah, sia bisa hiber ge nang Allah, sia eta bisa intip di leungeun aing ge nang Allah, aing na nu Allah, nang Allah ku Allah, sia ge nang Allah, ti Allah ku Allah, meureun sia eta titah ngadahar darah nu aya di aing, meureun eta teh rezeki sia, geus aing menghormati ka sia, ajakan anak incu sia ka dieu. Reungit, menghormati reungit bangga tuh. Geus saya teh dikumaha-kumahakeun reungit teh. Allah nu maha uning nyahoeun Allah. Be sia geus ngahormat ka reungit teh lain ka reungit, sapira reungit disintreuk ge ku sia bisa, tapi sia menghormati ka aing, menghargai ka aing lantaran reungit teh ciptaan aing. Euweuh hiji nagara, euweuh hiji bangsa nu bisa nyieun reungit kecuali aing, ditujukeun ka aing. Jauh nanaon di dunia iwal ti aing, sia nanang aing, itu nanang aing, berarti aing jeung aing wae eta mah euweuh masalah. Mangga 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 mangga, geus satungtung nyana di dinya nyedot diantepkeun bae ku urang, dihargai ku urang, keun bae nu Allah ieu kanu Allah deui, mangga bae nyanggakeun. Geus euweuh baygon, euweuh oh baygon euweuh, tenang. Aya orai, orai datang ka dirina, ji atuh aing ciptaan Allah, diuk di dieu ge menang Allah, ti Allah ku Allah ka Allah, jaing deuk ka Allah. Haji sia orai datang, sia nang nyiptakeun Allah, leumpang ge ku Allah. Haji sia datang ka dieu atuh menang Allah. Cenah aing ku sia digegel haju pae atuh japae mah ira ge atuh mah aing mah nyanggakeun sadaya-daya los gegel ku sia ja Allah ieu hakikat nama moal nanaon. Engke beusi aya orai kitu bae coba ge. Cek tadi ge can makom nama atuh ulah. Can makom nama tuh lumpat. Begitu aya orai teu lumpat dicarekan ku Allah. Dicarekan ku Allah, sia kurang teu lumpat. Pan kumaha Allah? Kumaha Allah ge rarasaan sia kumaha? Rarasaan sia aing nyaho makom sia makom syariat. Kunaon sia teu lumpat? Digegel modar sia. Bahaya sia, neraka sia. Ai can makom nama tuh ulah. Oko suku kula didongengkeun teh ai can makom nama ulah sok sambarangan. Aya santri, aya kiai mencit kotok santri gitu kan maksudnya. Atuh santri neangan kotok ke mana? Ieu nya gede menang 3 poe kajahoan ku kiai, oh ceng. Lah tuh kotok-kotok Allah ieu sia ge nu Allah, kumaha mah dipencit geus nu Allah ieu kabeh nuhun atuh. Dipagahan tak ku nyana. Menang 3 poe teh embe kiai nyobot dipencit. Atuh kiai neangan embe atuh ku nyana dipanggihan. Mama hampura lah jakulan nu Allah kiai ge atuh mama nu Allah embe ge nu Allah kukula dipencet ge nu Allah ieu pancak mama ge kitu. Cek mama kahayang masa imbang bae atuh. Atuh gede teuing sia atuh. Eta teh lawan teh teh can datang ka makomna mama teh ulah kitu. Tetep bae can datang ka makomna mah syariat ganti bae. Oh kesalahan mama tuh heuh teh diganti bae ku mama tah. Teh eta kudu kitu syariat syariat deui bae. Sebab naon ahli hakikat mah geus euweuh kotok euweuh embe. Leungit mangga teh teuing cer Tuan Syekh Abdul Qadir. Nu laporan anjing leungit teu nyaho boga anjing. Eta mah hadam-hadamna bae miara anjing jaga-jagaan hartana, sedengkeun hiji anjing 100 gram dipakean emas bebeja ka Tuan Syekh. Tuan, aduh anjing nu anu sok ngajagaan anu teh leungit emas da ulah deui ka karak emas da anjingna jeung siana aing mah moal kudu mikiran. Jawaban kitu amat dia aing mah euweuh nanaon nu ayangan Allah doang. Itu cenah itu harta besi besi leungit mun teu dijagaan mah bawa kabeh paling kabeh. Oh masalah aing. Geus euweuh nanaon di dunia ngan Allah doang hiji. Sakira-kira leungit bakal moal diteangan. Jangan Allah doang. Nu ngayakeun Allah, nu ngeuweuhkeun ge Allah atuh kumaha Allah bae. Mun masih keneh urang leungit diteangan syariat ngaranna. Syariat teh mah ngaranna. Mantap geus ulah diteangan, geus ulah naon-naon. Urang boga cincin, kemudian cincin urang dipake haju aya nu menta urang hook keneh ieu teh daripada engke ka babawa salat hook jasa cincin dipenta aduh mending ulah dibikeun. Bikeun nu urang embung bae tah eta bae eta mah aing resep keneh beusi ka babawa salat tungtung mah pelit bae. Eta kos kitu dunia mah kitu bae. Dunia mah kitu bae kudu kumaha tah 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 geus ulah dipikiran luhur teh ge kos kitu tah. Nah beki luhur geus datang ka hakikat ti syariat naik ka tarekat bagusnya na sulukna jeung kholwahna sehingga teu betah jeung makhluk. Katebetahan jeung makhluk teh percis digambarkeun okos Kangjeng Nabi mantas ti guha teresepeun ngadenge obrolan makhluk. Kitu keneh Kangjeng Nabi Musa alaihissalam barang turun ti Gunung Tursida cek kena ngadenge suara-suara manusia persis kok suara bedul bae. Lamun sakira-kira eta dianggerkeun suara eta dararasaan eta moal bisa dakwah Kangjeng Nabi Musa. Lantaran neuleuh jelema kos bedul, neuleuh jelema kos monyet, neuleuh jelema ngadenge suara-suara bedul, suara monyet. Kunaon eta? Lantaran nikmat jasa ngadenge suara Allah tas ngeunaheun ngadenge suara Allah, ngadenge suara manusia. Okos urang mantes lalaunan ngobrol jeung kabogoh. Aduh, maning geus aku cinta padamu. Ngahiang-hiang ka suara teh. Ngahiang-hiang hiang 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 hiang. Berjuta bintang di langit satu yang bercahaya. Waduh, eta ngejegar-jegar kana hate dada. Aduh, sayangku eta teu kuat ngadenge sayang doang. Urang mah pan datang ka kuari can orang disebut sayang. Encan, ja eta nya lagi teu bogoh ni ka kapaksa ka urang. Aduh. Eta lamun geus ngadengkeun sayang atuh pan ngeunaheun jasa kana hate. Urang geus caritakeun cinta, nyana cinta, urang sayang, nyana sayang. Haju urang ngadenge suara jelema, pabelsat. Teu ngeunaheun eta kakarak makhluk jeung makhluk ieu mah jeung Khalik. Teu ngeunaheun. Mantak atuh Kangjeng Nabi Musa moal bisa dakwah, dicabut deui kanikmatan eta engke bae cak Gusti di akhirat. Moal bisa dakwah anjeun, dibalikeun deui tet karak biasa deui. Mun sakira-kira eta teh dicabut deuk kumaha dakwahna, neuleuh jelema kos monyet, neuleuh jelema kos khinzir, ngadenge suara-suara khinzir kabeh. Cabut ku Gusti Allah, engke bae di sorga cek Kangjeng Nabi, cek Gusti Allah. Begitu Kangjeng Nabi Musa dakwah terus rindu kanu eta, Gusti hayang amat rindu jas ku ngeunah-ngeunah teuing mukalamah jeung Gusti. Ieu mah jeung kos kitu dibere sakapeung waktu ku Gusti Allah, sedetik semenit tet tet dicabut teh Gusti cenah ku ngeunah-ngeunah teuing ngeunaheun jas teu kuateun Kangjeng Nabi Musa ninggalkeun eta ketika dicabut engke bae di sorga. Tah urang ge kitu mun ngobrol jeung kabogoh teh tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi. Waduh, teh jauh hujan sing geleger galedeg gitu terus bae. Makanya di sisi kuburan no problem ngeunaheun. Padahal mah kuntilanak loba antepkeun kunti-kunti urang-urang ja urang ge keur ngahiji jeung kunti ieu. Oh, masalah. Ku ngeunaheun. Datanglah urang ke martabat wali makrifat. Jati makrifat makrifat khosoh di mana halatun idza wasala abdu summiya arifan billah. Geus beda urang. Tadi ti syariat geus ngageser di torekat geus lain deui rarasaan teh. Geus embung ngahiji jeung jelema lantaran asa lain deui lain deui. Urang mah lempeng ikhlasnya nama mun ngariung hayang berkat bae geus teu betah jasa. Urang mah mun nyaritakeun lillahi ta'ala nyana mah pas ini amplop bae teu betah ngahiji jeung nu kitu teh. Henteu betah tah kuari mah naik deui tek bae geus aya dina makrifat khosoh wali Allah kuari mah. Mimiti urang masinikeun sah jeung teu sah, batil jeung teu batil, pikih acuanana urang teh hayang bener susuganan we urang ka sorga acuanana sakitu. Kuari mulai ngalingitkeun dunia, alhamdulillah bertorekat teh hayang jeung Allah bae, hayang ge sorga embung dunia, dunia geus ditinggalkeun hayang teh akhirat. Nu dimaksud akhirat kesenangan akhirat surga. Ketika urang geus jadi wali, dunia teh hayang, sorga teh hayang, hayang ge nu nyieun dunia jeung sorga. Dibere sorga teh hayang, cenah aya bidadarian los jang sia. Aing mah hayangna jeung Allah bae geus puncak jasa tah mah. Sedangkan Allah nu diharapkeun wusul teh, wallah nu bakal kapanggih di akhirat, Allah na nu ieu teh. Allah nu bakal kapanggih ku mata urang, nu kuari mah kapanggihna ku mata batin. Eta teh Allah nu kuari, nu ku urang disembah Allah mah ngan eta. Henteu dua, henteu tilu, hiji. Qul huwallahu ahad, hiji bae. Allah nu bakal dipanggihan ku urang, Allah nu kuari ku urang di sujudan teh. Mun kuari urang geus usul ilallah, geus wauh jeung Allah, atuh Allah eta teh kuari nu Allah bakal kapanggih di sorga teh. Kuari urang geus datang ka Allah, asa bareng jeung Allah, asa neuleuh ka Allah, asa ngadenge Allah. Kamari mah asa didelekeun ku Allah, asa didengekeun ku Allah. Kuari asa babarengan jeung Allah, geus datang ye kuari paeh jeung hirup akur teh geus ka situ. Berang jeung peuting akur. Neuleuh inten permata batu jeung batu kolar bakal akul bae. Eueuh hargaan hiji Allah. Geus nikmat hirup teh ngeunaheun nya, masyaallah kalem tidak paeh atuh mangga bae. Jakuari ge keur babarengan jeung Allah. Mantak begitu maot ditanya di kubur. Malaikat Munkar Nakir nanya, "Man rabbuka?" Ah, sembarangan, punya tanya segala. Je, berarti kiamat cek malaikat. Siga cek malaikat kiamat. "Man rabbuka?" Ulah sok macem-macem segala punya tanya segala. Si cek malaikat Munkar lagi kiamat. Sekali deh, "Man rabbuka?" Lah, aing teh geus wauh jeung Allah. Di dunia kene di luhur pan aing ruku, aing sujud, aing zikir eta babarengan jeung Allah. Make tu nyatanya kos teu percaya bae. Bejakeun ka ditu. Widih. Cek Munkar Nakir asa kieu kieu teuing ieu. Ele malaikat Munkar Nakir ge. Kuari, kuari urang ye. Ditanya ku polisi Polda, ditanya ku polisi Polres, urang na urang ye anak buah Kapolda. Kata urang gubernur lah. Teu nyahoeun Polres teh bahwa urang gubernur. Trit. Mana SIM? Macem-macem sih nanya kayak. Je, kula mah tugas, tugas tinggal tugas. Aing mah teu mawa SIM geus tenang. Emang siapa bapak? Bejakeun ka itu ka Kapolda, bejakeun aing gubernur gitu. Mohon maaf ya. Dirantes ya ku aing. Ah, jangan. Bisa ngarante polisi jana eta. Tuh, ieu ge sarua. Mun malaikat Munkar Nakir dirantes ya ku aing. Eta geus loba jasa dongeng kos kitu para wali Allah. Imam Sibawai bae. Man rabbuka? Ka dieu malaikat, man kalimah naon? Man. Je pan nanya kalimah, oh, kalimah naon? Pan aing mah jago nahu. Sia batu masantren kan? Terus tanya kanu mondok mah mondok atuh. Je, atuh geus tenang we. Bebeja malaikat Gusti, aya hamba Gusti ditanya man rabbuka cenah cek langsung make tuh tanya emang gua. Wah atuh tah mah geus wauh jasa jeung aing sia teh make nanya. Kapan kula mah tugas. Atuh geus bejakeun bahaya sia nanya eta mah. Tah mah geus ma'rifat tah mah ka aing. Bebeja hampurannya makana maksud tanya segala. Tugas ma'rifat geus wauh jeung Allah. Coba teh jelema ahli ma'rifat mah kadeuleun ego, padahal lain ego, nyana keur di makom hakikat. Nyana keur di makom hakikat kadang-kadang nyana teh galak, kadang-kadang teu karasa nyana di makomna lantaran neuleuh nu salah teh harenges. Neuleuh nu salah teh harenges sebab nyana geus aya di makom eta teu karasa. Dibentak Gus Dur ngomong ceplos-ceplos atuh teu karasa nyana mah sebab di makomna. Ketika ditoel, "Gus, kenapa begitu?" Atuh nggak tahu, saya juga nggak tahu begitu cek nyana teh. Atuh hese bae geus aya di makomna nyana kos kitu. Tah nu mantak ge geus datang ka luhur gitu kadang-kadang sak oh aing salah. Salah ge lain salah nanaon atuh meureun aing waduh aduh sabodo lah kumaha Allah bae. Geus bae sebab nyana geus aya di makom. Nah, ti makom syariat naik ka makom torekat, naik kuari ka makom hakikat, ilmu na ilmu tahakuk, jurusan-jurusan hakikat, ieu sasaranana adalah ruh. Geus ruhna teh diomean ku nyana sebab awak ieu hirupna kuruh. Awak urang bakalna paeh di mana ruh geus kaluar. Paeh awak urang dibawa ka leuweung, ruh urang nu bakal menghadap ka Allah. Kamari ieu urang geus wauh jeung Allah. Roh urang menghadap ka Allah teh atuh geus wauh jasa jeung Allah teh tenang-tenang bae oh kasieun. Balik wari ka urang ka diri urang sia siap untuk paeh encan siap. Encan wauh urang jeung Allah na. Allah mah galak. Sedengkeun cak Allah ulah ngeridit. Sedengkeun urang terus bae kan ngeridit. Sia daek paeh embung heulana. Gua tuh nyana ge nu ngeridit can siapeun paeh. Sebab naon boga rasa salah. Eta terus bae eta mah hawa nafsu. Hawa nafsu tah mah kos kitu mah. Ketika zeuk bae nu mabok teh sia siapa henteu aing mah teu siap teu siap kurang boga salah aing jeung Allah. Kunaon tuh mabok aing can ditobatan Allah teh ngalarang ka aing mabok bae. Sia teh kunaon mabok dibawa ku nafsu. Nafsu nu mamawa urang plek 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 terus. Ketika nafsu geus diluluhkeun ku urang, nafsu ge ka urang tabe, sieuneun ka urang nafsu. Geus urang salat teu ku nafsu, urang puasa teu ku nafsu, urang zakat teu ku nafsu, urang haji teu ku nafsu, ngaji teu ku nafsu, kabeh eueuh nafsu. Ieu teh atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, nikmat bakal. Nu mantak ahli Allah mah betaheun di masjid. Kurang gitu. Nu mantak betaheun di masjid ieu keur babarengan jeung Allah, mun kaluar ti dieu ieu tempat anu mulya. Maknya ninggalkeun tempat nu mulya, muru tempat nu teu mulya, urang bungah pan belon. Masjid teh tempat mulia. Urang di jero masjid kunaon hayang gegeraan, hayang ke tempat nu teu mulya, berarti jelema bego eta. Geus lamun aya ustad gegeraan keluar ti masjid, ustad bego. Ustad bego eta gegeraan, eta tempat nu mulya kunaon gegeraan muru nu teu mulya. Ta eta teh ahli hakikat mah seserian lamun aya ustad gegeraan di masjid, dek ka mana? Dek ngariuk kasakadar cau Ambon. Ieu mah masjid. Kemuliaan masjid mah geus luar biasa. Kangjeng Nabi nu nyaritakeun di Allah, Allah teh nyaritakeun dina Al-Qur'an tempat nu pangmulyana di dunia mah masjid. Kuari kupat kepot gegeraan muru ngariung sakadar cau Ambon. Berarti kan eta kiai bego. Bloon. Asana udah dia ge termasuk bloon kabeh bae ieu. Atuh ai nu lain kiai mah ngegeraan keluar ti masjid pantes. Ieu mah kiai gegeraan ninggalkeun kemuliaan je atuh pantes ku Allah teh diangkat darajatna ge. Kuruna ge tenang di masjid teh. Kakarak ge ieu salat duha 8 rakaat, ah baca ku aing surat Kahfi. Beres Kahfi ah Yasin, beres Yasin ah Waqiah, geus beres mah tah aya nu ngagerokeun. Ah, Pak cak anakna, ieu tuh mama tuh ngageroan moal ieu keur kagok maca tabarok. Aya tatanggana, jahe ngagerok ke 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 tungguan sakedeung. Digerokeun ku pamajikan mah angel ka keluar. Giliran bae ku jahe. Kupat kepot. Eta mah bloon deui bae tah. Udah masyaallah zawiji zawjatan. Aduh. Nah, urang teh keur ngaji teh mulia, keur ngaji teh nu ngadengekeun lain sakadar jalama jelema bae, lantaran ketika didengungkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an malaikat ngadengekeun hiji-hijina huruf teh aya timbul malaikat 10, hiji huruf timbul 10, hiji huruf timbul 10, darariuk di dinya. Urang teh keur ngahiji jeung malaikat, wah berarti mulia jasa. Kunaon tuh hayang gegeraan balik geus dula deuleu wae ka jem angel teuing ieu kiai ieu. Sial jasa aing boga janji jiji atuh kakak mah kakak bae ka ditu. Tempat eta tempat ieu keur carita tempat pan urang. Jadi lamun urang nyaritakeun hakikat teh kos kitu tah, tempat mana kok urang hayang gegeraan aya naon di jerona. Ketika urang embung ka masjid padahal tempat nu mulia, kok urang embung ka masjid aya naon. Ketika majelis taklim mulia tempat eta teh, kok urang embung ka majelis taklim aya naon. Datang mah datang ke pengajian tapi di handapeun tangkal Ambon we betah. Didinya aya kuntilanak masalah teh. Kuntilanak bikangna tau nyala lalakina teu betah. Nah, aya naon di diri urang ketika aya masjid urang teu betah asup ka masjid. Aya naon di diri urang ketika geus asup ka masjid hayang gegeraan keluar. Aya naon di diri urang aya majlis taklim kok embung ka majlis. Aya naon di diri urang ketika geus asup ka majlis taklim kok hayang gerak keluar. Kuari di imah urang, urang boga kamar khusus betah jasa di kamar teh lantaran aya pamajikan urang. Tempat curhat zahir batin, curhat luhur handap. Tah guari urang boga kamar teh sakedeung jangka waktuna satahun 2 tahun ja awal nama urang teh lah leng-leng ibadah teh kabelah dieu ngeunaheun istiqomah di kamar eta teh, bisa tahajud, bisa salat hajat, kemudian bisa salat duha di kamar eta teh. Aya kenikmatan di kamar eta teh, kunci ke urang kamar. ngeunaheun jasa. Ta eta kamar teh henteu sambarangan. Di kamar eta nu mantak abuya selalu didinya bae boga kanikmatan data didinya. Secara zahir malah sapira bangunan kos gitu, tapi secara batin didinya aya kanikmatan, nyana dibukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah. Aya lazat ibadah sabodo sia dek neulekeun deuk henteu, sia dek milu deuk henteu, sia sabodo aing mah aing bae di dieu bae aing mah aya nikmat. Eta tempat teu sembarangan. Nah kitu keneh kamar urang ketika kurang dipake terus ibadah, malaikat datang hadam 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 na malaikat ibadah mah terus ka urang ke kadang-kadang ngahudangkeun ka urang geus lila-lila mah urang teh sare ieu geus waktu da ieu jam 2:30 biasa hudang can hudang ke dihudangkeun ku jana tet tet hudang bareng hudang jija pocong orang tetangga nu paeh teh sial das. Moal moal teh teh aya hadam urang urang biasa karasa kurang karasa suku teh dikitu-kitu udang urang usah sah ulah sieun eta hadam urang. Terus urang ibadah mantep mantep mantep. Nah kuari geus maca Quran, urang maca Quran teu sakabehna Quran nu ku urang dibaca teh aya lazat henteu, aya hiji-hijina ayat nu nikmat ka urang. Di mana urang maca Quran bari tadabur, ketika aya hiji ayat anu menyentuh, terserah ku Allah dibukakeun hijabna ayat mana, macem-macem kumaha wali Allah bae. Mungkin bae ketika maca Yasin wal Qur'anil Hakim, Allah mere hijab blak di dinya. Eta ayat teu sembarangan, pasti nyana mengulang lagi, mengulang lagi ngeunaheun ayat eta teh aya kenikmatan tersendiri. Batur geus teu nyahoeun dibaca ku batur ku kumaha ge sabodo aing ngeunaheun jasa. Aya anu wa ma liya la a'budu alladzi fatarani wa ilaihi turja'un, ngeunaheun di dinya teh ta eta bae dibulak-balik. Bahkan aya hiji waliullah, aya hiji waliullah salatna salat eta baca eta nya mah salila hirup eta bae, lantaran eta keur dibukakeun, dibaca dibukakeun hijab geus moal leuwih moal aing mah moal maca nu naon deui, eta bae kajeun ku kumaha ge eta bae nya mah eta bae geus nya mah. Aya waliullah anu pas dibukakeun hijabna lazat teh jeung Gusti Allah teh surat hal ata, hal ataka, hal ataka haditsul ghasyiyah, wujuhu yawma idzin khasyiah amilatun nasibah tasla naran hamiyatan tusqa min ainin aniyah laisa lahum ta'am. Datang kadinya teh dibukakeun hijab ku Gusti Allah teh geus datang kadinya. Engke rakaat kadua eta deui, engke babacaan unggal poe ge bismillahirrahmanirrahim, hal ataka haditsul ghasy, lantaran ngeunaheun jasa. Engke ge aya nu menta cai ge hal ataka haditsul ghasy, tah atuh manjur manjur lantaran nyana kerasa jeung Allah. Pan anu nyageurkeun teh Allah, sedangkan nyana boga rasa keur babarengan jeung Allah, nyana teh boga rasa eueuh nu aya mah Allah, teu kudu dijampean. Fuh hah eta cai nyeri beuteung, fuh hah tanyakeun kumaha eta paeh. Oh. Teh apa cager paeh. Tah eta lah kos kitu terus be ayat-ayat ayat. Nah babacaan babacaan nu mana anu nikmat engke dibere urang zikir sesuai jeung petunjuk guru. Awas, tarik napas la ilaha illallah, tarik la ilaha illallah, terus kadituna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pan zikir teh endek lalaunan, lalaunan teh hartina mah endek teu gancang-gancang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lalaunan sorangan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engke beda zikir nu geus di muraqabahan jeung di tapakuran mah. Ketika maca la ilaha illallah teu aya pangeran wajib disembah Allah, naik. Teu aya nu dimaksud inggal ti Allah, naik deui. Eueuh nu dituju kecuali Allah. Eta teh geus ngumpul segala rupa, dikencengkeun urang la ilaha illallah, ulah dieraban hakna. Lamun kenceng mah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urang dek cepet mah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engke aya ngeunaheun teng ngeunaheun jam sabaraha pernah ngeunaheun, keur zikir nu mana pernah ngeunaheun. Aya zikir lambat dibere ngeunah bakal lambat bae kana jelema, hartina lolobana lambat bae. Aya nu dibere ngeunahna teh keur kenceng bakal kenceng lolobana zikir teh. Eta urang mah lambat teu ngeunaheun, kenceng teu ngeunaheun. Emang urang mah kos kitu. Nah, aya jelema dibere lambat jam sabaraha, kadang-kadang teh nya nama zikir teh jam 11.30 mandi, ngala wudu, langsung cicing, diuk, sigrep kunci, jam 11.30 berang, saat batur macem-macem di pasar, di kantor, di jalan nu kempes ban segala macam, wah geus macem-macem lah. Jam setengah nya nama di kamar sorangan, la ilaha illallah, la pepegatan jeung alam sekitar, jana keur jeung Allah. Kok jam sakitu sih pernah menemukan jam segitu teh keindahan, kenikmatan akan diulang lagi. Jam sakitu aing mah pernah manggih ngeunaheun amat zikir teh kos kitu. Kunyana waktu dibere ngeunah ku Allah teh, dibere ngeunah kumaha silana, kumaha sikapna, kumaha cara zikir, bakal ngulang sorangan nyana. Nyana bakal ngulang sorangan. Geus pernah dipanggihan ku nyana seperti eta jeung batur bakal lain deui kanggeunahanana mah sarua, ngan beda tingkahna. Atuh eueuh salah teh mah kos kitu mah. Si ieu mah jam sakitu dibere ngeunah mengulangi deui diukna kos kitu, carana kos kieu, kos kieu, kos kieu. Si itu mah lain, keur ngeunaheun teh tengah peuting diukna kitu-kitu. Aya nu ngeunaheun bari nangtung zikir teh, bari nangtung zikir teh pernah dibere ku Gusti Allah. Aya hiji waliullah kieu keur ngobrol beta jeung jelema, dibere taufikna ge harita ku Gusti Allah, tak we ka jero hatena teh. Ai sia ngobrol jeung makhluk, ai aing tilok khusu, ai ka aing mah ai sia jeung makhluk khusu amat. Keur ngobrol kitu tah dibere aja heueuh nya pepegatan langsung, pepegatan langsung tah harita keneh keur jeung tamu, tamu-tamunya nanyana eta engke terulang deh kitu bae. Aya kangenahan waktu diuk di dinya teh nikmat, deuk aya tamu deuk eueuh geus bae diuk bae di dinya nya. Mantak sih nya tah geus aya jelema nu diuk bae kos kitu teh bari ngabaso sih nya eta keur ngeunaheun eta jeung eta lah terserah dirina masing-masing nu pernah dibere ku Allah keur kumaha. Mantak aya jelema, aya jelema ye guguru, sanggeusna guguru tarekat maksudna henteu bisa nyana kholwah, teu bisa, hese amat ya kholwah teh lantaran nyana berkecimpung di yayasan. Teu bisa atuh lantaran setahun, 2 tahun, 3 tahun teu bisa. Allah mere penyakit stroke, teu bisa lempang. Kuari nyana di kamar bae lah. Sakjadana aing mah ieu diobatan moal, diurut moal, endek ibadah bae ka Allah lantaran sakalian boga ti guru lah. Geus bae kholwah bae nyana terus bae bisa ya ka cai mah sorangan ngarayap-rayap. Geus anak-anak kabeh dek mau ka rumah sakit, moal, abah mah geus kumaha Allah bae, dek anu ngurut henteu henteu henteu. Terus bae nyana zikir bae selama 7 tahun aya nikmat ngeunaheun amat ti horeganan. Masya Allah, Gusti, tambah deui panyakit abdi. Gusti, panyakit tambah deui. Ku ngeunaheun di jero panyakit horegan aya kanikmatan, aya kanikmatan. Saat jana dibere stroke dipakai zikir ka Gusti Allah, Allah mukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah. Secara lahiriah pamajikan jeung anak dedeuheun jeung nyaaheun, hayangeun mawa ka rumah sakit, tapi di satu lain nyana ngadoa ka Allah, Gusti, tambah penyakit abdi, sebab ngeunaheun biasa meureun mun ditambah penyakit tambah ngeunah ka Gusti. Ji atuh deuk kumaha deui, eta mah rahasia pribadi. Tah mah urang boga pamajikan hideung tapi na ngeunaheun kada hate nya, pendeknya hideung cak kabehan teh, cak dulur-dulur pegatkeun sia mah, jak kasep ja sugih aing siap deui neangan deui. He teu ngeunah rupane ora pira tapi rasane. Atuh pribadi lagi kumaha tuh atuh, teu bisa dikitu-kitu. Can puguh nu geulis, can puguh nu molek dan lain sebagainya bisa ngahibur dirina, tapi ieu mah geus jelas hideung, nyungir, pendek, beke, tapi kok ngeunaheun ka hate. Kumaha ngeunaheunana? Ketika nyana endek mandi dibawakeun anduk, ketika manehanana isuk-isuk hayang kopi apa hayang susu dibawakeun, Ketika dek ka mamana sendal dan lain sebagainya. Ketika dek sare ke ke di kepangebutankeun heula. Ketika dek sare ke ke pangmencetankeun heula. Ketika servisna pohara. Nih, atuh ieu mah hese ninggalkeun anak kan nu kieu wae. Masya Allah, kutang geus ngabeledeh ti heula. Kadang-kadang jeung nu geulis mah muka kutang ge angel. Heh, datang ka turun deui temperatur. Aduh, Gusti Allah. Ji atuh hideung tinggal hideung aya nyana senangin atuh geus. Mentak kolot nu hebat mah. Sia bahagia jeung pamajikan sia alhamdulillah geus abah mah ngadoakeun bae padahal hate abah nama teu resepeun ka awewe eta maksudnya teu saimbang amat sia mah jak kasep kos bapana. Waduh. Tapi ternyata boga iya atuh geus jodoh nyana terhibur atuh geus. Ulah sok kajul di hihiledan. Ieu mah di hihiledan aing aja nyeuleun sia teu sregep asana lah dikawinkeun bae ku abah ja aya keneh. Loba keneh eta mah geus tinggalkeun bae teu jadikeun nu kadua katilu abek. Kolot blon eta. Kolot lah tuh pugu batur geus terhibur jeung atuh geus. Nah, ieu hiburan hate. Engke dibere ku Allah tanda hiburan karomah ngaranna. Setiap jelema bersyariat bagus engke kadeuleu ku batur teh. Wah, hebat amat salatna lain rapih. Ketika ditorekat engke bakal kadeuleu andieukna jeung hilimna. Ketika engke jadi wali dibere karomah jangan hibur dirina. Bahwa dirina diangkat jadi wali dihibur ku Gusti Allah karomah teh hiburan. Kos para nabi dibere mukjizat dihibur ku Gusti Allah. Hiburan para nabi, para rasul dibere mukjizat, hiburan para wali dibere karomah. Kumata di antarana mundar gembul teu subuh-subuh. Eta karomah eta. Campur genderuwo. Macem-macem karomah nu dibikin ke para wali hanya dirina lah nu ngarasakeun. Makin dibere karomah dihibur ku Gusti Allah makin tambah keyakinanna ijah heueuh ijah heueuh makin loba karomah karomah makin embung nyana ngadoa ka Gusti Gusti cabut karomah abdi cukup abdi mah teu kudu dihibur ku karomah abdi mah abdi bae kanyahoan ku Gusti ulah aya nu nyahoan boro batur pamajikan jeung anak ge ka pangkat abdi ulah Gusti cukup abdi bae jeung Gusti cabut karomah embungeun teh dibere karomah teh wali asli mah. Ai urang mah teh tuh aing teh terek ditambah tah. Nah, eta can sakumaha. Encan sakumaha eta golok sakitu ojieunna bedil ka aingkeun aing mah ngebul ajo paeh. Jadi tembong-tembong eta mah karomah Cisoka eta mah kos kitu mah tah mah na ngawirid atawa make pelor jeung cau Ambon ajo diangsurkeun ka lu hak ha tahan tahan kapacirit saeutik. Tah sungkunan tah mah kos kitu mah nu boga karomah make ketika di haji wali mah dibere bae ku Allah pasti tah mah geus dibere bae geus aya bae engke jih nyana ge tercegang kok kitu ih kok kitu menta ka Gusti Gusti ulah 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 Gusti. Jadi nyana mah lamun ditoler-toler ku masyarakat teh dianggap jelema nuhun alhamdulillah teu kanyahoan. Ketika aya jelema henteu nanya ka nyana alhamdulillah. Ketika nanya mah nanya bae tapi henteu ngahormat alhamdulillah rabbil alamin aing teu kanyahoan ku Gusti Allah. Tah eta bungaheun nyana mah. Ai urang mah lain. Budak kapanggih jeung aing nanyana mamang bae pan aing kiai goblok teh budak. Tolol teh budak aing kiai. Sia kunaon Mang Haji deui Mang Haji deui puyeng aing mah ka sia. Tah, itu kapanggih di jalan. Sasalaman kos babaturan mah aing mah teu hayang kapanggih jeung sia teh kunaon kadahanan cium tangan mah. Tuh ieu mah kos salaman kos kitu bae. Resep aing mah. Bejakeun cium tangan gitu. Eta mah kiai Golkar tau kos kitu mah. Jelema anu deket ka Allah mah makin teu kanyahoan ku batur, makin teu dihormat alhamdulillah. Makin teu disebut alhamdulillah rabbil alamin. Makin ditoler-toler alhamdulillah geus ngobrol nage jeung budak hayu, jeung kolot hayu, jeung nini-nini hayu komo jeung rangdang ngora mah euy. Eueuh jarak sebab naon geus teu kadeuleuan manusa nu kadeuleu eta adalah hamba Allah aya Allahan. Geus ka Allah. Nah, kuari geus tina babacaan wa kadzalika tafdilul azkar bihadzal makna wa tafdilu ba'dus shalah 'ala nabi. Zikir-zikir nu mana anu ngeunaheun di dinya aya keutamaan. Doa nu mana nu ngeunaheun ka dirina, babacaan nu mana nu ngeunaheun ka dirina, sholawat nu mana nu ngeunaheun ka dirina. Aya jelema dibere dalail ku hiji kiai, bebejalah ka kiai hakikat. Mama kulan abdi ieu geus ijazah dalail di kiai anu kiai anu kiai anu haju kuari dibaca bae ku abdi asana teu ngareunah ulah dibaca ku sia. Ulah. Cak mama ulah ini cenah geus ijazah makaning ijazahna ijazah wajib kajib ijazah wajib ge tinggalkeun. Edan sia. Maca dalail teh lain nikmat malah puyeng. Atuh tinggalkeun. Haju kudu kumaha baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali eta bae sia mah. Lantaran percaya aja kiai kiai hakikat tinggalkeunlah dalail kuari dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nanya deui ka guruna, ka guru hakikat teh tah anu dianggap hebat, kiai maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sabaraha? Ulah loba-loba 7 bae. Sitik amat cik hayang keneh kiai 11, kiai hayang keneh 40 hiji, kiai hayang keneh enggeus edan sia ke edan Allahumma sholli teu bagus. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiai cenah ieu kaganggu kunaon emang tadina ieu ngawirid waqiah. Oh mabok waqiah. Pajore eta jelema mabok waqiah. Ieu ge jore mabok dalail masa mabok. Sholawat jeung Quran moal ngamabokeun. Moal kajeun kumaha geus jamin. Pan dalail teh sholawat. Al-Quran teh kalamullah moal aya anu edan ku maca Quran, moal aya anu edan ku maca sholawat, edan maca Quran, edan maca sholawat eta hayang bae ngeunaheun embung jeung jelema eta edan Quran. Ari ieu mah edan walah lain Quran, dirina kosong teh. Ngan kebenaran keur maca Quran, ulah disalahkeun Quran, moal Quran mah. Moal, kuari cenah eta keur ngawirid in ra'aitu ada asar, eta mah gedean peletna nu dimaksud daripada Quran. Atuh sia teh itil di pelet. Ih, teu dahonan Quran sakitu mahal pake ngawirid nu bau bloon. Tah, nu nyahoeun mah kajeun teuing itu dalail tinggal dalail lain teu bagus dalail teu cocok jeung dirina. Begitu dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad encan kebel macana teu kebel bebeja kiai ku ngeunaheun-ngeunaheun teh awak hararampang atuh pasti hampang jam maca nangan 7 hooh. Sebab diri siapa sarua aya maca dalail. Dalail mah kudu kontinu poe Jumat, poe Sabtu, poe Minggu bang awas ya dikutuk ku sahibud dalail mun teu dibaca awas. Saja jelema nu geus ngabiasakeun macam mantak aya dua tahap dalail teh mun teu dibaca eta lah didoakeun bakalna kadeleuna walah wah weuleuh lantaran aya syarat-syarat jeung kaistiqomahan anu kurang. Bahaya kos hizib ripai kos hizib nasor sing hade teh kos karar itu termasuk dalail. Geus ieu mah ringan-ringan bae. Mun urang deuk hayang sugih maca waqiat teh kudu jeung doa-doana, lamun jeung doana ijazah khosoh ngaranna. Aya doana babari teh mah doa kos kitu mah. Nu penting mah urang mah asal deuk hees baca waqiah engke ge sugih sorangan. Ji atuh ulah haju ngadadak kakarak ge tilu maca waqiah haju hayang sugih bae. Ti kuari macana waqiah asal nu sare baca asal nu sare engke 5 10 tahun karasa oh jaheung ngeunaheun nikmat jasa. Mantep mun dagang maju dagangna, mun tani maju tanina atawa urang kukumaha ge dijamin bae geus ku Allah. Eta urang teh istiqomahna. Nah ieu wirid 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 sholawat nu mana nu ngeunaheun ka urang ketika urang ngeunaheun di dinyalah aya keunggulan-keunggulan. Geus ieu awak urang wadah, masjid wadah, gunung-gunung itu wadah, waktu ge wadah, wiridan ge wadah kemuliaan jeung darajat urang di mana urang keur pasna eta di dinya keur dibere kanikmatan. Urang ayeuna wirid kapasrahan urang ka Allah, Masrahkeun diri ka Allah, wiridna teu hayang nanaon. Ketika mata ceuli irung dipasrahkeun ka Gusti Allah, asa lain urang, asa Allah bae. Urang teh asa didiukeun, dilempangkeun, asa urang dikicepkeun, didengekeun ku Allah. Engke bakal dibere ngeunaheun ku Allah tret poho ngeunaheun zikir ge la ilaha illa asa di mana nikmat kan eta hayang terulang deui hese hese kapasrahan urang nu pol dinolkeun sama sekali, nggak nolkeun diri urang teu sambarangan. Mentak ke berangkat deui tah nyana ngadoa ka Gusti, Gusti kon teu terlalu dibere, henteu terus dibere. Cek Allah aing ngresep ka sia mun cara ngorandang mah ngorandang. Hiji waliullah ke sabulan dibere, sabulan teu, sabulan dibere sakali, ke sabulan dibere sakali, jadi sabulan ngan dibere sakali kanikmatan. Nyana bebeja ka Gusti ketika dibere kanikmatan, unjukkan Gusti kok abdi diberena sabulan sakali. Cak Gusti mun cak bahasa urang ilham, aing resep ka sia mun cara ngorandang mengorandang tak ka aing, aing neuleukeun ngorandang sia aing resep. Mun cara naik mah merosot deui, naik deui merosot deui, tak aing ku sia aing neuleukeun sia naik merosot resep. Tah eta kos kitu teh resep jasa tah. Urang lamun boga kabogoh tah urang teh ayeuna nyili bae kabogoh urang neangan tah urang teh ku diteanganana resep. Waduh, neangan ka unggal jelema nyanana nyumput bae neangan ka dieu tah eta teh indah jasa. Waduh, asa jadi raja koang-koang. Di teangan teh aing teh resep di teanganana ku sia asa bener aing teh ieu teh dipake dade dipake kanya asa jadi mutiara. Lamun urang bobogohan boka bogo urang teu neangan kesel urang. Cenah bogoh pan teu neangan heran aing mah. Berarti ieu mah wah kamuflase ieu mah ieu. Asana cinta monyet ieu mah ieu. Ih lain cenah cinta kebo. Gitulah lamun kurang dibanding-banding moal aya geus dah nyaritakeun hakikat. Ayeuna ku urang dicontohan ka kahirupan urang teu beda. Ngan hanya sekedar supaya kaharti bae kitu jeung kitu tah. Allah teh nu mantak aya 40 ilham nu dibukukeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Lamun Kangjeng Nabi mah mukjizat Quran bentukna, mun Tuan Syekh Abdul Qadir mah ilham dikitabkeun. Aya tek-tekna tah kula keur bisa ilham jeung Gusti Allah anu dibere ilham ku Gusti Allah anu anu aya kitabna. Nah etalah para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala seakan nyana ngobrol jeung Gusti Allah. Nah gitulah keunggulan tempat, gitulah keunggulan zikir, gitulah keunggulan maca sholawat. Nu penting urang sing loba zikir, loba babacaan ka Gusti, loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babul hali wallahu.